Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang di paluargi Kang Simkuring Wisnu Wirandi dina acara ngadongeng. Apunten Simkuring nembe tiasa ngadongeng deui ieu nya. Naskahna nembe beres ieu teh. Oge kamari sempat kaselang ku ngarah-rarah hari kemerdekaan Republik Indonesia gitu nya. Merdeka lah pokoknya mah. Ngarayakeun anu ka 81 tahun kemerdekaan negara Republik Indonesia nya. Atau pemugi dina ka 81 tahun negara urang ieu. Urang sadayana dipaparin kesehatan, keberkahan hirup, seueur milik rezekina nya gitu. Atuh pemugi oge nu paling penting paling utamina mah nyata nikmat sehatnya. Atuh palawargi dina wengi ieu Simkuring bade nyaritakeun hiji sasakala deui ieu anu dongkapna nu aya di Palihan Banten keneh. Nyata sasakala Panggarangan. Aya hiji kecamatan namina Kecamatan Panggarangan anu aya di Provinsi Banten, Kabupaten Lebaknya. Tah carita ieu teh ku Simkuring di pigawe ieu nyutat dina salah sahiji media online nya blog Laraba Legenda Rakyat Banten anu dicantumkeun oge dinya informatorna akan sampai informana nyata Ibu Pridaningsih, Bapak Encat sareng Ibu Dewi itu tah. Simkuring nyotat dina blogna nanging ieu ditulis dina bahasa Indonesia tapi ku Simkuring dicobi di alih bahasakeun kana bahasa Sunda. Mudah-mudahan sapogeus sareng naon anu dipimaksad gitu. Mangga atuh urang lajengkeun kana caritana. Sasakala Panggarangan. Di Leuweung Jempling jadi kampung seni. Nya. Palawargi dina zaman baheula pisan. Jauh samemeh Panggarangan jadi hiji lembur. Eta tempat teh masih keneh mangrupa leuweung gelegdegan atunya. Tangkal jangkung ngajajar. Jukut ngemplong sorang manuk jeung sasatoan kadenge unggal poe. Teu aya imah, teu aya jalan. Komo deui manusa mah nya. Nepi ka hiji poe datang hiji pasangan salaki pamajikan anu keur ngalalana neangan tempat pikeun dijadikeun tempat cicing. Ngaran salakina Ki Jaka Pangarang. Selengkeun pamajikanna nyaeta Nyi Mayang Sari. Sanggeus lila leumpang maranehana manggihan hiji tempat anu subur, curcor kucai jeung katembong merenah pisan pikeun dicicingan mah. Tuluy Nyi Mayang Sari ngomong, kieu cenah. Kang, kumaha lamun urang cicing di dieu atuh Kang? Tempatna endah tur subur. Ki Jaka neuteub ka sakurilingna, tuluy ngajawab, nuhun Nyi, meureun ieu tempat anu ku urang diteang teh nya Nyi. Atuh pamugi urang bakal ngamimitian kahirupan anyar di dieu Nyi. Ti harita maranehna ngawangun imah leutik tina kai jeung awi kitu tah. Anu ku urang kasebat imah panggung teh kitu nya. Tuluy poe demi poe kaliwat Ki Jaka jeung Nyi Mayang Sari hirup basajan di tengah leuweung. Ki Jaka resep nyieun wayang golek jeung waditra. Sedangkeun Nyi Mayang Sari mah leuwih resep ngawih kitu nya. Lamun sorana keur ngawih sora eta ngalayang di antara tangkalan. Sanajan hirupna tentrem tapi geuninganan aya hiji hal anu sok jadi pikiraneun manehanana. Nyeta maranehanana can boga anak palawargi.
Tah dina hiji peuting Nyi Mayang Sari diuk bari ngahulang. Tuluy Ki Jaka nanya, "Nyi, nah abad merungut gitu atuh Nyi?" Tuluy Nyi Mayang Sari ngajawab, "Kang, abdi teh hoyong pisan gaduh anak supaya ieu mah urang teh dengan saukur dieusi ku sora manuk jeung wayang Kang, tapi oge ku sora budak urang." Ulah riwang atuh Nyi, urang geus ngadoa jeung usaha ka Sang Hyang Tunggal Nu Maha Kawasa. Sesana atuh urang serahkeun ka mantanna Nyi. Nyi Mayang Sari ungeuk. Tah ti harita maranehana geus terus ngadoa, terus menta, bari tetep ngalakonan kahirupan jeung kasenianan sapopoe eta nya. Palawargi dina hiji poe nalika Nyi Mayang Sari keur masak. Dina hau, ujug-ujug manehana ngarasa lieur jeung sareueul. Awakna hampir murag kana tungku. Meh-mehan ngagebrus atunya. "Aduh!" Gitu cenah si Nyai teh. Ki Jaka anu ngadenge suara pamajikanna langsung lumpat. "Nyi, kunaon atuh anjeun teh Nyi?" "Teu naon Kang, ukur lieur." Atuh kejadian eta terus kejadian sabaraha kali. Nepi ka dina hiji peuting, Nyi Mayang Sari nyimpen leungeunna dina beuteung. "Kang, naon atuh Nyi?" "Sigana Sang Hyang Tunggal Nu Maha Kawasa parantos ngajabah doa urang Kang." Ki Jaka tuluy reuas palawargi. "Maksudna?" Nyi Mayang Sari seuri bari panonna pinuh rimai ku cimata palawargi. "Abdi ngandung Kang, abdi ngandung." Ki Jaka teu bisa ngomong. Anjeunna langsung eta ngagabrug eta pamajikanna, ditangkep pamajikanna eta nya. "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah" cenah kitu. Kabagjaan anu geus lila ditungguan akhirna dahatan palawargi. 8 bulan ti harita borojol eta orok. Sing horeng si mana horeng, orokna aya 2 bari jeung kembar palawargi. Sataun saterusna Nyi Mayang Sari ngandung deui serta lahir deui 2 orok kembar. Berarti boga 4 nya. Nu biasana sataun hiji, ieu mah sataun 2 gitu. Sataun deui kejadian deui gitu. Akhirna Ki Jaka jeung Nyi Mayang Sari boga genep anak. Jadi sataun 2, 3 tahun berturut-turut tuluy we ngalahirkeun budaknya. Genep putri eta dingaranan Mayang, nu kadua Raras, nu katilu Puspa, nu katilu nu kaopat Wangi, nu kalima Sekar, jeung nu bungsuna Sari ngaranna. Genep budak eta teh tumuwuh kalayan bakat seni anu diwariskeun ti kolotna. Atuh Ki Jaka tangtu ngajarkeun maranehanana main kana sagala waditra atanapi alat kasenian. Sedengkeun Nyi Mayang Sari tangtu ngajarkeun ngawi kusabab sorana teh alusnya. Unggal sore tengah leuweung berjeung hirup ku sora musik gitunya. Sora alam bari jeung dikawihan, sora suling ngahiliwir, sora tembang ngalang layang. Lila-lila genep putri eta jadi hiji grup musik tradisional kasenian Degung teh. Tuluy maranehanana mimiti diondang ke tempat-tempat sejen, pikeun ngeusian acara kawinan, sunatan jeung hajatan di lembur-lembur sejen. Tah tidinya palawargi jalma-jalma mimiti nyaho yen di tengah leuweung teh aya hiji kulawarga anu kacidar resepna kana kasenian gitu. Tuluy nya ngaran-ngaran di alam dunya nya sing horeng teu kabeh resep kana kasenian, teu kabeh jelema resep kana sora musik.
aya saurang lalaki ngaranna Ki Gantar kulawargi. Saurang tukang moro anu biasa neangan sasatoan di leuweung Ki Gantar teh. Atuh dina hiji poe Ki Gantar datang bari amek. Jaka, keluar maneh Jaka. Aya naon atuh Ki? Aya naon atuh Ki Gantar? Ki Gantar ngomong bari tarik. Kuring resep kana suara musik ti mah anjeun. Sato-sato kuring jadi kabur, kuring hese moro. Ki Jaka ngajawab bari demeku mit ampun gitunya ka Ki Gantar. Punten Ki, baru dakir diajar. Kami teu boga maksud ngaganggu Ki. Apunten anu kasuhun hampuran ditedanya Ki. Tapi palawargi Ki Gantar geuninganan beuki ambak dikitukeun teh nya. Lamun isu masih aya keneh suara musik, kuring bakal ngancurkeun wadi teraanjeun. Kitu cenah cek Ki Jaka teh sanggeus ngomong kitu. Tuluy Ki Gantar indit. Genep anakna teh anu tadi genep putri tangtu sararieun palawargi. Rahas nanya ka bapana, "Bapak, nah urang teh kudu eureun ngamoen musik Bapak?" Ki Jaka tuluy ngahulang palawargi. Tapi Nyi Mayang Sari tuluy ngomong, "Kang, urang ulah gelut Kang. Tapi seni anu geus jadi bagian tina kahirupan urang oge ulah nepi ka parem Kang." Ki Jaka ngan ukur ungeuk. Laras Nyi, urang teh kudu neangan jalan anu hade Nyi. Peutingna hujan atuh turun ka Cidabadagna. Angin ngagelebug. Tuluy gebruk aya hiji tangkal enyeuh serta nutupan jalan anu biasa dilewatan ku Ki Gantar. Tuluy kaisupna Ki Gantar rek moro palawargi. Tapi manehna teu bisa liwat kusabab naon? Kahalangan ku tangkal kai anu ngebrus tadi. Aduh, kumaha atuh ieu? Kumaha aing rek liwat ieu aing teh rek moro. Ki Gantar nyobaan ngadorong eta tangkal. Tapi teu kuat kusabab tangkalna buadag ku palawarginya. Ngadadak ari ngesora. Ki Gantar, Ki Gantar. Ki Gantar. Ki Gantar. Ketela Ki Gantar. Luas atunya saha eta nu culak-culuk ti kajauhan aya suara kadenge cenah. Ditingali teh sing horeng aya kagenep anak Ki Jaka jeung Ki Jaka bari liwat. Tuluy Ki Jaka ngomong kieu, "Ayo Ki, urang barengan atuh dibersihan jalana. Sabab tangkal ieu mah tangkal gede pisan atuh Ki. Moal ka bawa berat ke sorangan mah Ki." Ki Gantar luas atunya. "Anjeun rek nolongan kuring. Padahal kamari kuring geus ngahancurkeun wadi teraanjeun." Ki Jaka ngan ukur seurit. Urang teh tetangga Ki. Beda pamagdegan mah biasa. Tapi lamun aya kasusah urang kudu silih tulungan. Itunya Ki. Tuluy maranehna babarengan ngabersihan eta jalan palawargi. Sanggeus rengse Ki Gantar ngarasa era. Anjeunna nyamperkeun deui ka Ki Jaka. "Jaka, hampura kuring Jaka." Ki Jaka tuluy ngajawab, "Henteu Ki, atuh teu keuna naon Ki teu naon." Ki Gantar tuluy ngomong deui, "Ayeuna kuring ngarti. Musik teh atawa kasenian eta lain ngan saukur sora. Eta teh bagian tina kahirupan anjeun jeung kulawarga anjeunnya." Tah ti harita palawargi Ki Gantar henteu deui ngalarang maranehna main musik. Malahan manehna jadi jelema anu milu ngajaga eta kahirupan di tempat eta nya. Kusabab lemburna masih keneh can loba jelema gitu tah nya harita mah. Tah tuluy beja ngeunaan genep putri anu ahli dina widang seni teh beuki sumebar ka lembur-lembur sejen ka mana gitu nya.
aya anu hayang diajar musik, aya anu hayang diajar ngawi, aya anu hayang diajar nyieun wayang. Lila-lila jalma-jalma mimiti ngawangun imah di sabeudeureuh tempat eta. Di deukeut padumukan Ki Jaka jeung Nyi Mayang Sari. Leuweung anu tadina jempling atuh ayeuna jadi rame. Loba ku sora budak, aya sora kendang, aya sora nu ngawi, aya sora nu keur nutu halu jeung lisung gitu nya. Aya sora jelema anu keur nyieun rupa-rupa karya. Jadi kabayang lemburna teh karasa gitu nya. Dina hiji poe para sesepuh ngariung pikeun neangan eta ngaran lembur. Salah seorang warga ngomong kieu, kumaha lamun kampung ieu dingaranan Pangarang. Tuluy sesepuh ngejelaskeun kieu, sabab ti mimiti ieu aya kahirupan di dieu, masyarakat ngaresep kana karya jeung seni. Aya nu ngarang lagu, aya nu ngawayang, nyieun waditra, aya nu ngawi, aya nu main alat musik. Loba pisan kamonesan di lembur ieu. Warga satuju. Pangarang, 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 Pangarangan, Pangarangan, Pangarangan. Tak gitu. Jadi aya bahasa lenyepan teh nya palawargi. Lila-lila ngaran eta jadi Panggarangan. Kusabab aya lenyepan tina Pangarang tadi. Pangarang, Pangarang, Pangarang. Dulu jadi Pangarangan. Tah, ku ayeuna mah jadi ngaranna Panggarangan. Tah kitu palawarginya. Kurang tuluykeun caritana. Ti hiji pasangan anu datang ke tengah leuweung tadi, ti hiji imah leutik, ti hiji doa pikeun boga anak, lahir genep putri anu mawa bakat seni. Seni anu tadi dengan saukur jadi panglipur pikeun hiji kulawarga akhirna jadi bagian tina kahirupan masyarakat. Leuweung anu tadina jempling robah jadi lembur anu rame. Lembur anu pinuh ku karya, lembur anu pinuh ku seni. Eta lembur teh dingaranan jadi Panggarangan. Ku kituna carita ieu ngajarkeun urang naon? Carita ieu teh ngajarkeun urang yen seni jeung budaya eta kudu dijaga palawargi. Sabab tina seni jeung budaya urang bisa nyaho saha diri urang jeung di mana asal urang. Jadi urang nyaho kana purwadaksi urang gitu nya. Nyaho urang di mana asalna jeung ka mana urang rek balikna tah kitu. Tuluy lamun ayeuna urang ngadenge sorak kendang di Panggarangan, eta teh lain ngan saukur sara musik palawargi. Eta teh siga sorak sajarah anu terus hirup nyaritakeun kumaha hiji leuweung jempling, tina hiji leuweung jempling robah jadi kampung seni anu di Pangarangan, anu dingaranan Panggarangan kitu nya. Jadi Panggarangan teh kitu. Jadi lain Panggarangna. Abdi ge kawitna satacan terangnya nyangka yen Panggarangan teh meureun jelma paling garang gitu nya. Tapi pan ari garang mah tina basa Indonesia. Ternyata sanggeusna simkuring maca hiji carita ieu ternyata Panggarangan eta lain Panggarangan atau tapi Panggalakan nya. Pan ari garang mah galak meureunan. Ternyata sanes garang tapi Pangarang. Ternyata baheulana loba pangarang ahli-ahli seni di Panggarangan teh. Atuh kan tenan dugi ka kiwari naon seueur ahli-ahli seni di Panggarangan teh nya. Nu tos kakoncar asal resna. Di zaman abdi kapungkur ngadangu nya lembur Panggarangan teh seueur pisan ahli seni anu bijil di Panggarangan. Tah kitu palawargi eta sasakala lembur Panggarangan pengintennya. Hapunten bilih aya kalepatanana jauh pisan tina kasayan mah. Sareng bilih aya kalepatan dina caritana simkuring nyuhun geni hapunten. Sakali deui simkuring ngahaturkeun nuhun ka blog Laraba atau napi Legenda Rakyat Banten anu informan ti Ibu Prida Ningsih, Bapak Encat sareng Ibu Dewi nyuhunkeun widi simkuring ngaalih bahasakeun tina bahasa Indonesia kana bahasa Sunda. Artinya mudah-mudahan atuh carita ieu tiasa janten
naon namina teh nya biasa janten bahan pembelajaran kanggo murang kalih urangnya khususnya di Kecamatan Panggarangan meureunnan sareng sabudeureunana atau umumna di Kabupaten Lebak sareng di Provinsi Banten atau mudah-mudahan tiasa kakoncara ka salam dunya gitu tanya. Atur nuhun palawargi hapunten samudaya kalepatan sakali deui sim kuring sanes ku bibisaanan ieu mangan saukur ku resepnya sakit anu kapihatur jag sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.